Pabatalan puasa yabtulu shaum biridatin, batal puasa hiji ku murtad. Zaid keur puasa murtad, batal puasa. Na'udzubillah min dzalik. Wa haidin jeung haid sarwiti di bulan Ramadan puasa berbae haid, batal puasa. Aya mani perintah puasa aya jol mani jatama al muqtadi wal mani kutimal mani. Wa nifasin jeung nifas, ketika sarwiti puasa nifas batal puasa. Au wiladatin manak batal puasana. Au jununin edan batal puasana. Zaid di bulan Ramadan puasa aiprak edan sanajan sakedeung batal puasa. Wa bi ijma'in jeung ayan batal puasa. Sakarin tak ada bihi mabok ngahaja-haja in ama jami'an nahar batal puasa. Nah, sing hade urang kudu ngajaga dalam rangka puasa mikihna nu rapi heula.